Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadiabalad ate official di mana wai ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amilah. Kalayan dibubuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanya Gusti anu masuci, urang ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Bajing Bodas. Ayeuna kantun bagian anu ka sabarahiji. Ye dongeng si Bajing Bodas mangrupikeun buah karyana Kang Gakudi Galih Kusuma Dinata. Mangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula ngarah langkung pogot sareng langkung semangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon mamang mah sok bingah kitu. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampilnya. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkelong ting kana waktos, sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Bajing Bodas. Kumaha lajengna? Sor cikopina, betot simutna. Pagan hela tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel, uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung des. Para wargi sadayana. Warsa harita teh geus hampir sataun dikerem di jero sumur garing anu jauh ti pilemburan. Lawang sumurna oge cenah ditutupan ku sarigsig besi anu kerep jeung tohaga pisan. Ceuk beja mah warsa teh keur ngalap hiji elmu anu matak teu kaharti ku akal, teu kahontal ku pikir. Elmu anu keur diteuleuman ku warsa tetela teu kataekan. Atuh warasa teh harita antuk nama jiga jalmanu oa pagaweanana unggal poe ngan ukur hulang jentul sakapeung sok kadenge cerik terus cerik jejeritan sakapeung deui sok ngamuk tepupugu kusabab warasa teh bisa ngabarubahkeun kana katengtreman lembur antukna warasa teh kudu kunu jadi bapana dikerem di sumur garing anu jauh di mana-mana. Mang sahir bapana warsa, hari tate sabener nama ngarasa teteka ngerem anu jadi anak di jero sumur garing. Tapi dalah dikumahakeun atuh, tibatan warsa nyilakakeun ka batur, nyaka paksa warsa teh dikerem dina sumur garing. Dina hiji poe, basa mang sahir rek meredahar ka warsa. Mang sahir kacidaruasna sabab tetelah warsa teh geus eueuh di jero sumur. Jiga nama warsa aya nu mawa kabur. Sabab moal mungkin lamun kabur sorangan mah da sakitu wawag jeung tohaga sariksik beusina oge. Mang sahir oge nya kitu deui sakumna tatangga ngarasa helo. Sabab asa teu percaya warsa bisa kabur ti jero sumur. Kajaba warasa teh memang ngahaja ayan mua kabur. Nya antukna dua poe ti leungitna warsa. Harita teh lembur ciwaru, lembur namang sahir digenjleungkeun ku kajadian anu aheng. Lembur ciwaru harita teh cenah jadi lautan getih alatan diranjah ku komplotan karaman anu katelana komplotan ajag beureum. Harta jeung nyawa warga lembur. Harga lembu nyawa warga lembur Ciwaru jadi sasaran eta komplotan karaman loba salaki anu kaleungitan ku pamajikan kitu deui sabalikna
loba anak anu kalengitan indung jeung bapana geus puguh harta banda mah teu sirikna dikerid kabeh ku eta komplotan anu ngakukeun komplotan ajag beureum teh. Mang Sahir harita teh memehan paragat nyawa lamun manehna teu kaburu nyalametkeun diri ku jalan teuleum ka jero balong mah. Kacaturkeun harita teh Nyilasmini jeung Wira anu jadi anakna kabeneran keur ngaliwat ka lembur Ciwaru. Maranehna meni kacida ngarasa kagetna basa nempo kaayaan eta lembur anu banjir getih. Nyilasmini jeung Wira harita kene gancang we nulungan warga masyarakat anu keur kamusibahan. Warga anu salamat mah langsung we milu mantuan warga anu cilaka alatan amukan komplotan ajag beureum. Mang Sahir anu harita geus kaluar ti balong buru-buru wae ngagabung jeung masyarakat lainna pikeun ngurus anu kamusibahan. Sanggeus beres nulungan warga anu kamusibahan, Nyilasmini jeung Wira tuluy amitan ka sakumna pangeusi lembur rek nuluykeun deui hanca lalampahanana. Warga anu diwakilan ku Mang Sahir mani pada-pada nganuhunkeun pisan kana pitulung jeung kahadean Nyilasmini katut Wira. Duh, hatur nuhun pisan Nyai. Oge Ujang karanaon rupi pitulung ka masyarakat Ciwaru. Tapi hapunten pisan dia teh sateu acana. Kumaha upami sawengi mah nya ngawengi we atuh di dieu. Tangtosna oge Nyai sareng si Ujang teh ngaraos cape panginten. Kitu ceuk Mang Sahir dinyakeun ku sakumna warga masyarakat. Hatur nuhun pisan katampi kana sagala pangangkeun. Namun punten pisan ieu teh. Kaleresan abdi sareng pun anak teh nuju aya bujengeun. Tembal Nyilasmini daria pisan. Sumuhun. Manawi sareng manawi we ieu mah. Nyai sareng tuang putra kersa ngawengi kitu oge. Cek Mang Sahir bari neuteup ka Nyilasmini. Dina kaayaan keur kitu teu kanyahoan pisan teuing ti mana datangna. Harita teh ujug-ujug aya ratusan jarum anu rabeng rek ngahanca kanu keur ngariung. Nyilasmini jeung Wira harita tuluy we rikat mapag datangna ratusan jarum kumetakeun gerakan angin puyuh ngaguru. Hiatus. Harita kene ratusan jarum anu rabeng teh terus ngaraceleng. Nyilasmini harita kene oge tuluy we ngablesat muru ka tempat datangna serangan ratusan jarum. Kitu deui Wira. Manehna teu cicingeun harita kene terus loncat marangan indung. Orokaya acan oge Nyilasmini jeung Wira nepi ka tempat anu dituju. Maranehna geus dipapag ku gempuran hujan batu anu ngarahkan awak Nyilasmini jeung Wira. Nyilasmini rikat nyingkahan gempuran batu. Kitu deui Wira langsung loncat ngajauhan. Tapi kitu teh kitu nate Wirama bari mesat bedaukna tuluy dipake mapag hujan batu. Harita kene batu teh terus ngablesur mali kanu ngirimna. Jurelat jeleng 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 jeleng. Tiru jirim jalma laluncatan tina palebah datangna hujan batu. Tilu jirim jalma eta teh langsung narajang ka Nyilasmini jeung ka Wira. Iuk iuk wush. Bedaug jeung pedang ngarah sirah ka Nyilasmini. Sedengkeun Wira dihancak ku serangan pecut. Nyilasmini dihurup ku duaan, tapi lain oge adi kukut ki sewu geni lamun harita manehna kudu kabeunangan ku serangan musuh mah. Harita kene Nyilasmini metakeun gerakan banteng ngamuk. Puguh we lawan-lawanna meni ngarasa kaget. Sabab awakna harita teh ngadadak karasa pasiksak jeung taratu di ditu di dieu. Sakitu awakna pinuh ku tatu oge tetela daya tahan dua jalma nu ngahurup Nyilasmini kaitung kuat. Sarman urang podaran we ieu mah ku kaitung mah oi hayu podara. Cek salah saurang anu panona bolotot ka baturan nu ngaran Sarman. Heeh bener tu man oi Kang Baros hayu ah urang podaran. Tembal jalma anu ngaran Sarman. Sor ka dieu deuleuh. Tong loba catur lamun bisa mamodaran kula. Sok, gera maju. Temal Nyilasmini bari ngarobah kuda-kudana. Hiya, tuak des.
bedog si Baros jeung pedang si Sarman parotong disabat ku kalakai Garing minangka senjata Nyilasmini keur ngahadang serangan musuh. Si Baros jeung si Sarman tangtu we ngarasa ruas mireungeuh kakuatan tenaga lapisan Nyilasmini anu sakidu rongkahna. Dina kayaan lawan-lawanna keur balangah kitu, Nyilasmini teu ngalobakeun deui catur. Langsung we mindo serangan anu ngakibatkeun dua lawanna pating jarungkel bari pada-pada ngutahkeun getih hirup. Wira anu keur nyang hareupan lawan anu ngagunakeun pecut dina waktu anu telila oge geuning geus sanggup ngarubuhkeun lawanna. Karawok, tak-tak lawan diangkat ku Wira terus ditanya naon pangna make rek nyilakakeun ka manehna jeung ka indungna sagala. Yeuh, kisilah. Naon maksud anjeun? Bet rek nyilakakeun ka kuring jeung ka indung kuring sagarupa geuningan. Montong loba omong derelek morangan aing mah sok-sok we keket padarang aing. Ceuk jalma nu tadi nyerang make pecut. Ai-ai. Ditanya sabener-bener, nah bet kalakah hayang modar geuningan. Ceuk Wira bari ngajungjungkeun eta jalma terus leung dibalangkeun. Nyilasmini oge harita teh terus we nyamperkeun kana duaan bari pok cumarita. Kula teu ngarasa mumusuhan jeung Arandika. Nah kunaon Arandika bet ngabongohan karep rek nyilakakeun ka kula jeung ka anak kula. Naon maksud Andika duaan teh? Tanya Nyilasmini. Anu duaan harita teh kalah tuluy we papelong-pelong. Teuing ti pelebah mana datangna ujug-ujug aye hiji jirim jalma anu geus ngabedega hareupeun Nyilasmini. Wanogen. Kula si Kalapati Putra anu geus nyeta si Baros, si Sarman jeung si Rodek pikeun numperludeskeun ieu lembur deuleuh. Kitu ceuk eta jirim jalma anu keur ngabedega anu ngakukeun ngaran si Kalapati. Tangtu we harita sakabeh jalma anu araya di dinya terus ngalalieuk ka palebah datangna eta sora. Sakabeh jalma anu harita ngalieuk ka tukang kabehna oge teu kapalingan. Yen jalma anu ngomong teh tayalian ti warsa anu cenah mah kabejakeun leungit ti sumur tempat dikeremna. Warsa anaking kamana wae atuh ari hidep teh kasep? Kitu ceuk Mang Sahir bapana Warsa harita. Jalma nu tadi disebut Warsa ku Mang Sahir teh terus wae ngagantawang. Gandeng siapewat. Montong ngaku-ngaku bapa kula sagarupa. Kula mah lain si Warsa. Kitu ceuk eta jalma anu ngakukeun ngaran si Kalapati. Duh, kasep. Tong kitu jang, pamali ka korote jang. Ieu bapa Ujang. Ceuk Mang Sahir bari terus nyamperkeun ka eta jalma. Si Kalapati Putra teu ngalobakeun catur ngan sakiceup ngepetkeun leungeun kencana kana beungeut Mang Sahir. Puguh we atuh. Anu araya di dinya kabeh oge mending ngaralenya. Sabab ngarasa ruas pisan nempo Mang Sahir anu rek dikepret ku jalma nu sarimbag pisan jeung Warsa. Anu ngakukeun ngaran si Kalapati Putra. Barang jeung kitu Wira meni riikat pisan tuli loncat ngahalangan leungeun si Kalapati. Leungeun Wira diadu jeung leungeun si Kalapati. Jungkel. Wira terus ngajungkel bari jeung nyengir sabab leungeuna ngarada karasa nyeri jeung panas. Beunceuh mah montong pipilueun sia. Bisi cilaka ku pamulas sorangan deuleuh ngajedog. Ceuk si Kalapati Putra. Ngadenge omongan si Kalapati Putra model kitu, Wira meni ngarasa dianggap remeh. Wira harita kene ngerahkeun ilmu andalanana kana dua dampal leungeunna. Sabrut, curela, jeleng. Narajang deui ka si Kalapati Putra. Hiat, dus. Dua dampal leungeun Wira dipapag ku besotan si Kalapati. Kocea. Wira ngocea. Jebrot, dek, dus. Si Kalapati Putra mindo ku jalan najongkeun suku katuhuna kana sirah Wira. Kubrag. Wira mani tuluy ngagubrak. Beritina sungutna kaluar getih hirup lalambaran.
Nyilas mini ningali anu jadi anakna kitu, manehna ngarasa teu tega. Curela, jeleng. Nyilas mini luncat bari langsung ngirimkeun panarajang ka si Kalapati Putra. Hiatus. Panarajang Nyilas mini dipapag ku nobrosna dua ramo si Kalapati Putra kana dada Nyilas mini bangkieung. Nyilas mini ngabangkieung. Jebret. Peureup si Kalapati Putra ngahancak kana cariham Nyilas mini. Goak. Nyilas mini tuluy ngagoak. Dada Nyilas mini harita keneh karasa asa bejan. Carehamna karasa remuk, nyeri jeung panas anu luar biasa. Harayang modar meureunan marane teh nya. Wani-wani ulu biung kana urusan dewek deuleuh. Ceuk si Kalapati Putra. Mang Sahir mani kerung tarangna sabab ngarasa kaget ku kalakuan warsa anakna. Naha warsa tebet kung but bet tengaku ka bapana sorangan. Jing kalakuanana meni patojanya pisan. Mang Sahir oge ngarasa heran anu luar biasa ti ngarasa heran anu luar biasa di mana warsa anakna ngabogaan elmu nu sakitu puara hebatna. Mang Sahir harita teh keukeuh ngarasa yakin yen jalma nu ngakukeun ngaran si Kalapati Putra teh aya lian ti warsa anak manehna pituin. Si Kalapati basa nempo Mang Sahir bangun anu heran teh pok cumarita. Kunaon peot ari mane kala ngahuleng kitu sia hayang modar, tanya si Kalapati Putra bari tuluy mencrong ka Mang Sahir. Warsa anaking sadar jang eling eling naon dosa urang lembur teh nepikeun karek ditumpur ludeskeun sagar upa ku Ujang naon kitu, ceuk Mang Sahir kalah malik nanya. Mang Sahir kitu na teh bari tuluy melong ka si Kalapati Putra. Si Kalapati harita teh meni tuluy nyentak ka Mang Sahir. Menges peot mentong lo bebacot deuleuh. Kula ayeuna mah anu puguh rek numpur deuskeun ye lembur deuleuh. Ceuk si Kalapati kitu na teh bari jeung tuluy najong kana kekemplongan Mang Sahir. Hiap. Habot. Jebrot. Mang Sahir ditajong satekerna ku si Kalapati. Warsa anaking kunaon hidup teh mani tega-tega teuing kanu jadi kolot kitu peta geuning. Sadar atuh mani teh warsa sadar tong ngerakeun anu jadi kolot ieu. Lamun indung mani aya keneh dikieuna tada teuing ku jiwa ningali kalakuan mani ayeuna warsa. Ceuk Mang Sahir bari mimiti cipanona murubut. Si Kalapati Putra kalah kanyentak deui. Gandeng sia peot. Kula malain si warsa deuleuh, tapi si Kalapati Putra deuleuh. Kituna teh si Kalapati bari tuluy ngangkat awak Mang Sahir, terus belawar dialungkeun. Atuh, puguh we, harita keneh Mang Sahir terus ngalengger ka piyuhan. Harita sakur jalma anu nempo kalakuan si Kalapati anu beungeutna sarimbang pisan jeung warsa. Kabeh oge meni pada-pada gogodeg jeung ambek, tapi dalah dikumahkeun deui maranehna teu wala kaya pikeun ngalawan. Wira jeung Nyilas mini sanajan keur boga kanyeri ari nempo Mang Sahir ka piuhan mah gancang carengkat rek maksakeun nulungan Mang Sahir. Si Kalapati barang nempo Nyilas mini jeung Wira carengkat teu cicingeun. Sakilat manehna ngaluarkeun pakarang anu mangrupakeun hiji pedang panjang. Terus disabetkeun ka Wira jeung Lasmini. Hiya seret beres. Pedang panjang teh ngahanca dadanya Lasmini jeung beuteung Wira. Aduh. Koceak. Lasmini ngajerit lantaran dadana gudawang. Kitu deui Wira meni ngagorowok bakat ku ngarasa nyeri lantaran eusi beuteungna amburadul. Sapada harita Nyilas mini jeung Wira tuluy kapiuhan bari jeung mandi geti. Baros. Piceun bugang manusa-manusa anu nyoba-nyoba ngahalangan kayang kula deuleuh. Piceun baros. Ceuk si Kalapati nyitah kasarasa urang anak buahna pikeun miceun Nyilas mini jeung Wira ka lamping. Dina waktu anu teurila oge, lembur Ciwaruut teh geus jadi lautan seuneu diamu ku kahebatan ilmu pangeweruh si Kalapati
anu tetela bisa ngeluarkan seune tina sungutna. Warga Pilemburan Ciwaru anu bisa nyelamatkan diri mah gancang we lalumpatan ninggalkeun lembur. Mang Sahir anu kabeneran harita geus sadar tina kapiuhanana. Langsung we ceurik nempo lemburna jadi lautan seune teh. Mang Sahir teu nyangka kana kalakuan warsa anakna anu tetela meni biada-biada pisan. Cag, urang tunda heula kumaha ketirna kaayaan lembur Ciwaru. Ayeuna urang guar heula lalampahan kahirupan dua pasang nonoman anu anyaran rumah tangga sataun katukang. Jeung kumaha mimitina Nyilasmini jeung Wira bet aya di lembur Ciwaru. Saha eta pasangan nonoman teh? Hayu atuh, ayeuna mah urang Bandungan we saha maranehna teh. Sing horeng gening eta pasangan nonoman teh taya Lianti Badra jeung Neng Wulan. Harita teh Badra keur ngarasa bungah anu taya hinggana sabab Neng Wulan pamajikanana keur kakandungan 2 bulan. Kitu deui Wira salaki Narati kacida atona sabab ratih oge harita teh sarua keur kakandungan. Dina hiji poe Ratih teu pupuguh jol-jol hayang daging mencek. Ratih ngagoledag kana lahunan Wira anu keur sila dina palupu. Wira langsung we ngusapan buuk Ratih anu panjang ngagebay kana lahunan. Gelenyu Ratih imut basa tarangna dicium ku Wira salakina. Kang Wira, lukaku naon abdi mah ieu teh jol-jolan hayang nuang daging mencek. Perbawa siutun kitu kak. Cek Ratih. Nya, tang tos we gelis kana kitu nate. Nya, perbawa siutun panginten gelis. Temal Wira bari tuluy ngusapan beuteung Ratih. Ira atuh, Kang Wira bade moro mencek naka. Cek Ratih semunu ogo. Nya, dinten ayana oge, akang siap pikeun miang upami kawidian mah. Temal Wira bari neuteup deudeuh ka pamajikanana nyatana Ratih. Si akang mah meni nyar-nyar wepi atuhun ka. Cek Ratih kitu nateh bari jeletot weh nyiwit kana leungeun ka tuh Wira. Puguh we Wira teh meni langsung ngagurubug sabab teu nyangka baris diciwit. Aduh kunaon ari si geulis teh jol-jolan nyiwit ka akang kitu atuh. Tuh janten weh pandangan akang gecihan. Cek Wira bari ngusapan leungeun ka tuh anu diciwit. Pugowe atuh harita teh Ratih meni ruas kacida basa Wira nyebutkeun leungeunna getihan. Ulu getihan kan pandangan akang teh. Hapunten atuh abdi kang. Leres kitu kang getihan pandangan teh kang. Tanya Ratih bari tuluy cengkat tina launan Wira. Sumuhun atuh Nyai. Tuh gening tinggal getina oge aya di lebet daging. Apanan sadayana jalmi mah getihan atuh geulis. Temal Wira bari seuri. Puguh we atuh Ratih teh meni jemedud terus ngungking kaluar. Wira harita kene gancang ngudag Ratih terus Ratih teh dirangkul ti tukang. Ratih meni tuluy we teter jalan hayang leupasna rangkulan Wira. Ih heureuy atuh akang mah geulis entong benduk ka akang nya. Cek Wira kituna teh bari celepot nyium pipi Ratih anu neuh-neuh. Hurui-hurui ah terlucu akang mah. Temal Ratih bari jemedut. Nempo Ratih anu keur jemedut, harita keneh Wira langsung ngedaprak sujud. Duh, hapunten Kanjeng Putri, hampuntennya, hapunten pisan. Rumaos akang mah parantos kumawantun ngeureuyan ka Kanjeng Putri anu geulis. Cek Wira bari tuluy we acong-acongan nyembah. Ratih ningali kitu mah teu kuat oge hayang seuri. Tos akang, terlucu kak. Cek Ratih bari terus ngagebugan tonggong Wira. Wira cengkat bari rikat mangkur Ratih dibawa ka anggon. Caturkeun isukna Wira anu rek moro mencek menta dibaturan ku Badra. Badra bebeja ka Neng Wulan pamajikanana yen poe harita rek maturan Wira moro mencek ka leuweung. Neng Wulan teu hese langsung we mere izin ka salakina pikeun maturan Wira ka leuweung.
Sanggeus kitu mah Wira jeung Badra terus we marinyang ka leuweung. Sejarek moro mencek teh. Sedengkeun Ratih mah harita teh tuluy we di baturan Kuning Wulan anu jadi adi sakembaranana. Basa Wira jeung Badra rek marinyang ka leuweung. Nyilas mini harita teh meni omat-omatan ka Wira. Sangkan tong moro komo mencit mencek ku sorangan mah. Sabab boga pamajikan keur kakandungan cenah. Sabab ceuk kolot baheula mah bisi aya balukarna. Kitu deui ka Badra sarua mamatahan oge. Antukna mah Badra jeung Wira badami rek neangan batur anu bisa mantuan maranehanana pikeun moro mencek. Teu hese neangan jelema anu daek maturan teh. Teu lila oge geus meunang nyaeta Mang Uday urang lembur babakan. Tetela ari ngahaja di tayangan mah ngaradak eueuh mencek teh. Pasosore Wira jeung Badra kakarabara alih. Tapi nya kitu teh teu hasil moro mencekna. Ratih barang ningali salakina teu hasil moa mencek. Bogo we atuh meni kuciwa pisan. Jelas mini gancang ngupahan Ratih. Isukna isuk-isuk keneh Wira dibaturan ku indungna nyaeta Nyilas Mini geus saged rek indit neangan mencak deui. Ratih mah dititipkeun di imah juragan Somad bapana Ratih. Sabenerna mah Nyilas Mini teh lain maturan-maturan teuing Wira, tapi manehna boga karep rek ngajug-jug ka lembur Kiara. Rek manggihan Nyi Sumarni anu jadi sobatna anu cenah kabejakeun keur gering ripuh. Cag, urang tunda heula kumaha saterusna lalampahan Nyilas Mini jeung Wira. Ayeuna mah urang caturkeun heula kaayaan Badra jeung Neng Wulan. Tapi dina kaayaan keur kitu, ujug-ujug. Uluh. Waktosna kabujeung Seep Wadia Balad ate ofisia. Keun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang saja amit mungkur, amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.